Hari ini kita bahas orang Sunda yang berada di luar negeri beserta kelucuan-kelucuannya seperti di Jepang, Korea, Inggris, Amerika. Walaupun orang Sunda berada di luar negeri, tapi nggak bisa lepas tuh logat Sundanya dan jati dirinya tuh. かけろ。今日の仕事はどうですか？ Anjir, kacau, bagong. Geblek. Geblek, geblek. Saya campur aduk. Woi, belajar apa di dalam? 我成手頭先， Geus jam 5 Puyi dah can keluar keneh. Wah, lalila. 我 Nah. 成手都係嗰啲咩啊？ Makanan habis nggak? Paspor boleh luar negeri, visa boleh panjang di luar negeri, tapi mah-mahnya logat Sundanya itu tetap aja ada. Makanannya? Habis, oke. 有咩我唔知，我淨係我 habis 飲嘢。 Turun atuh, turun, turun. Oh, bajunya Atuh, kotor. atuh. Tuh, da yang Puyi mah gitu. Campur ya Sunda jeung Hong Kong. Udah hati-hati. 但係已經去嗰個，然之後我去廁所，我成日咁，我洗咗手，然之後先去廁所，佢就咁。 Di saya eta coklat. Dulu. Kunaon? Oh, ini blasteran Hong Kong Sunda ini. 每日俾㗎， 係咩？每個星期四畫畫， Kumaha tadi maksud? Kumaha? 我 hit 晒。 Bener. Engke lamun teu 100 digablok nya ku mami. Gablok. Bener teh, bener teh. Wah, irongan, irongan sabaraha nilaina irongan? Irongan. Bener. Sabaraha, sabaraha? 100。 Ulah bahasa nu aneh deh, Puy, bahasa Indonesia aja, Puy. Sabaraha, sabaraha coba? 1 juta miliar. Euweuh nilai 1 juta euweuh. Berapa, Puy? 100. 100. Bener nya? Lamun euy, lamun bener rek dikasih jajan euy. Si eta mah bentar ngadengeun indung. Sabar. Sabar, setan, sabar. Sabar, setan. Oh, ini di India ini. Aduh, Allah Akbar. Setan, setan. Ah, saya orang-orang opa-opa Nah, Korea. Iseng-iseng. Herian ah. Si bapaknya. Anjing opa. Anjing opa. Kamu video kan sakedeung bisa tuh ih. Oh, bisa. Sakedeung ieu mah. Cekalan unggul. Itu video, oke. Oke. Anjir ya. Oh, anjir. Oh, shit. Jajan di Jepang pakai bahasa Sunda. Logat logat Sunda, logat Sunda nawarna. Sok hijikeun, hijikeun. Ya hiji, hiji. Ya, hiji. Hasil pabrik. Kabeh jadi sakitu, sabaraha, sabaraha? Detik-detik diserbu, orang Turki buat foto. Halo, Ceu Odah, Ceu Udin, kumaha Ceu Odah, damang? Oh, di Turki nih, orang Sunda di Turki. Turki. Turkis. Turki. Indonesia. I am Ellie. My name is Ellie. What is your name? Samim. Samin. Sibel. Turkis asli. Oh, suami istri. Oh, heeh. Iya Kang Udin, dia Kang Cimumun. Pas gaduh putra teh can. Cimumun. Putra. Putra, putra teh budak orok, maneh mun peuting jeung pamajikan nyieun budak, peuting-peuting tah jadi budak. Indonesia. Turki. Heeh, bae maneh ngomong bahasa Turki, urang bahasa Indonesia. Heeh. Heeh. Ne diyorlar bu? Oh iya budak maneh, iya budakna kasep. Budakna ieu. Ah. Oh, iya, iya, iya budakna. Yo. Mama nih loba budakna. Hai, kalian cantik. What is your name? Eylül. Eylul. Eylul. Ikla. My name is Nur. Nur. Yuk. Arda. Oh, Arda, ada mereka kasep mata lagi meni. Ah, ganteng. My name is Ellie. I'm come from Indonesia. Halo. Ngilu yuk ke Indonesia yuk ngilu. Oh, Indonesia Ayo, ngilu udah ke Indonesia. terkenal di Turki mah. Budakna meni loba. Anak gareulis karasep, alhamdulillah masyaallah tabarakallah. Bapakna paling kasep. Oke, thank you. Dadah. Bye bye. Assalamualaikum. Yes. Ayo, ya, ya, minta foto ke urang. Itu. Oh, yang foto mana? Yes. Sok. Oh, you and me. Yes. Oh, oke, ayo. Ayo, ya, ya, minta foto ke urang. Di Turki tingali. Logat Sunda kental. Urang meni riung kitu, apa? Wah, diri. How are you? I'm fine, thank you. Sehat, sehat, sehat. Oh. Ieu nah ngariung kieu ieu teh aya naon? Astagfirullahalazim, urang diriung ku orang Turki. Walah. Rame. Nah, orang Turki ngariung urang aya naon? Astagfirullahaladzim. Halo, Ketemu orang Indonesia, iya. Halo Indonesia. Indonesia. Halo Indonesia. Nah, ngariung kieu aya naon? Hai. Thank you. Orang Sunda walaupun di luar negeri tetep ya, heureuyna bercandanya masih ada aja terus. Jadi artis di Turki mah. Orang Sunda di Rusia. Nah, orang Sunda di Rusia. Tadi kan aing kuliah, nah di kelas tuh ditanya sama dosen, terus Rogi regional mana wae yang aing apal gitu di Rusia, he ya geus lah kurang teh disebutan hiji-hiji. Nah, terus si dosennya teh ngomong kieu, "Rogi, aksen kamu enakeunnya didengar," cenah, bahasana lemes gitu loh mencuk urang mah. Cek urang teh, heuh atuh da urang mah orang Sunda teu bisa heuras-heuras heuras-heuras teuing gitu aksen teh, hayang kalau orang Rusia ge da susah gitu kurang diturutan "привет", kayak bener-bener "привет, здравствуйте" kan gitu, kayak anjir susah gitu cek urang mah. Nah, orangnya heueuh bisa bahasa Rusia, cuman lamun langsung ditanya, kayak misalnya ditunjuk "Rogi, sok ka hareup" gitu kan, terus ngajelaskeun naon eta eta eta, aduh dareuwas heueuh sumpah, ayeuna kayak ужас. Budak di mana? Budak SMA mabal di mana? Jauh-jauh teuing mabal teh. Yang mabal di SMA. Awe di Garut. Jauh-jauh teuing mabal teh. Apal di mana? Apa? Itu di Alaska, di Amerika. Oh. Mabal di Garut ke Alaska. Udah tuh balik tuh. Kereta api keburu ini. Udah. Iya kantong. Aduh. Buru buru buru. Ya, tinggal. Sama Sam tuh ya. Nah, iya. Dia duduknya di balongnya, duduknya balong, udah dibuka ambil itu. Orang lihat itu, orang lihat itu tadi bahasa itu Cina dibuka. Campur Sunda. Itu cenah. Naon teh? Eh, itu cucunya dibuka. Cucu naon? Iya, iya tadi. Iya teh, saya tahu iya teh, iya teh secunya. Naon teh? Itu Iya acu. teh. Neng, neng Campur itu ya. Cina. Eh. Acu sama satu aja buka dia cia. Di dia, di dia. Satu di dia acu dan enggak orang kelihatan orang pikir apa. Bangkuna. Heeh. Dudukna. Heeh, dibuka. Mejana. Ambil orang, ambil orang, 考试不能抄别人的班。 Lamun ulangan ulah nempo nu batur. Heeh. Ari nempo nu batur tuh tadi. Ya. Aduh. Kongkak goblok. Aing teh kesare di dieu teh. Di memang itu. Maksudnya jeung Vietnam. Memang ya? Hah? Memang ya? Goblok. Lain. Aing mana? Iya awak gede kieu ngadar naon? Goblok. Goblok. Awak gede kieu ngadar naon? Kayak tahu. Kayak tahu. Main gitu. Ada anjingnya di daharnya. Gitu. Goblok. Mantap gitu, mantap. Kuk. Balik, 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 balik. Kuk. Balik. Kuk. Goblok. Lok. Anjing, balik, balik, anjing. Balik kayak itu balik. Kongkak. Kontol, jangan kongkak. Kongkak. Kontol. Kongkak. Kongkak, kongkak. Belum nenek. Kacau. Di mana-mana ya. Kongkak. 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 Dipai. Liar, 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 balik, balik itu balik. Deo. Balik. Balik. Balik apa balik? Kaire, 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 kaire. Lingmen, lingmen. Lingmen. Liwat. Yang liwat. Itu baru. Balik ah. Udah kurang enak raya di. Emang iya orang Sunda. Oh iya orang hari kan wae ya orang Sunda ya. Anyong. Apa nih orang rek jangan baju kau menang bendingan 10 ribuan. Aduh. Tingali, tingali. 5.800 harga cimol di Soreang teh 10.000 aya kena pemulangan. Beli sapuna loba jang ngaba. Ini gayanya kayak gini tuh orang Sunda itu bukan berarti norak ya, tapi memang ya jati diri sama logat kebiasaan di Sunda Jawa Barat yang suka bercanda itu ya tetap itu melekat di dirinya itu. Beres balanja teu karasa jual poe ieu urang enak langsung eureuh ka Suyon, ieu rek ka mana urang? Saya orang. Lucu banget. Oh, di kayo. Foto box. Foto oh, foto box. Kol, kol, kolbak. Rian, coba ngomong aku cinta, cinta Indonesia. Indonesia. Wah, guys, iya ini demo. Oh bener kan demo. Hidup Prabowo. Waduh, waduh. Alus seragam polisi di Korea mah hejo neon tingali tuh. Hejo neon. Eh, koneng, eh, hejo. Naon atuh ieu teh aing mah. Ingat tuh bejaan. Kateh tong ngaliwat. Mulai ngartieun ya. Kan geus balanja geus naon nya. Iya enak rek ka sekolah karena kereta karena mun aya nu demo cenah euweuh taksi. Bye bye, see you. Akhirnya aing ngalaman oge guys naik kereta di Korea. Nah, ini orang Sunda yang berada di Inggris nih, istrinya orang Inggris. Apa motivasi untuk hari ini? Tina hirup ulah loba ngeluh. Siap, Mang. Hirup loba ngeluh pasti Kabar leuwih dari ripuh. Inggris. Lobakeun mah bersyukur jeung kahadean ka batur ngarah hirup leuwih barokah jeung gampang. Jadi cinekna ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang, nu caket geraraketan nu Logat Sundanya itu kental banget. Aya naon jeung aya saha dina ciri satangtung diri. Di mana jelema geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka Gustina. Di mana jelema geus apal ka Gustina tangtu ngarasa bodo hirupna euweuh naon-naonan. Matak hirup teh ulah sararombong, da urang mah teu boga naon-naon. Siap, Mang, siap. Kaharti. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Mang, punten, Mang. Ai dokter saraf paling mana? Asia dokter saraf. Heeh. Rek ngider ka Bandung oge euweuh. Dokter saraf. Heeh. Euweuh dokter mah carageur saraf. Nah, Oke anjing. Saraf. Dokter spesialis saraf. Nah, maksud Nah eta, nah kunaon penyawatna aplikasi, aplikasi. Oh, penyaing aplikasi. Jadi buat orang Jabar yang berada di luar negeri tetaplah bangga jadi orang Jabar. Walaupun dunia luas, tapi jati diri Sunda itu nggak bisa lepas dari dirinya. Oke, terima kasih sudah nonton video ini.